Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmil qiyamah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza azzana rabbukum la in شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, para kiai, para ustaz, tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, anu kusim kuring kalintang bisan dipi hormatna, mudah-mudahan salmi nabi muliakin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kali syukur urang panjatkeun kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat kali salam, mudah-mudahan salamina dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina, para sahabatna sarina jalmi nu taat patuh ka manterana kalebet urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, alhamdulillah dina wengi ieu urang tiasa rimbulung dina acara syukuran. Kahiji syukuran nyaeta memperingati HUT kemerdekaan RI anu kasabaraha? Anu ka 75. Tos gaduh artos teh acan 75.000. Sanu gaduh harta sok ka dia tinggalikeun nu 75.000. Iraha tiasa iraha tiasa ngatentosan cenah. Kaping 2 Oktober ke ngabring ka bank ya. Enten aya artos 75.000 dalam rangka memperingati 75 tahun Indonesia merdeka. Eta kahiji urang syukuran. Sarejengna nomor kedua, urang hadiah haul karuhun-karuhun urang sadayana. Alhamdulillah name parantos urang hadiah, name parantos urang ngadoakeun. Katiluna menyambut tahun baru Hijriah 1442. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, Indonesia dijajah selama 350 tahun ku wewelek Belanda. Jenten dijajah ku Belanda sabaraha tahun? 350 tahun. Kusaha dijajah 350 tahun? Ku wewelek Belanda. Ditambah 3 tahun setengah dijajah kusaha? Ku Jepang. Selama dijajah bangsa Indonesia sangsara. Selama dijajah bangsa Indonesia menderita, karuhun urang sangsara, karuhun urang menderita. Teu aya istilah gitu, kenikmatan-kenikmatan anu sempurna. Teu aya istilah kesenangan-kesenangan eta orang-orang Indonesia zaman harita sapertos sato gitu diprilakukeunana ku saha? Ku penjajah. Taya wanita-wanita zaman harita anu gaya kawas ayeuna. Harita mah teu aya pondesan, teu aya, taya porder, teu aya.
harita maparing dipupur nage kunaon ku eta anu tinanaon anu tira kawung geningan ta aya blas on jaman harita mah aya nama aya blas on tu katingalinya di ngangonaon blas on naon blas on teh ta jaman harita mah ta aya mengenal blas on ta aya baby cream ta aya sesi cream atara sisi creamnya jaman harita mah gitu kupupur ya. Disebutna teh pupur teras acuk nage sanes acuk sepetos ayeuna acuk nage ku karung ku goni di kumaha dijahit dikecos bisi hayong terang kondisi karuhun urang jaman harita jaman penjajah eta geningan ku urang sok di kumaha sok diperlombakeun dina ayeuna 17 Agustusan kunaon aya balap karung eta teh ngagambarkeun kahirupan karuhun urang bangsa Indonesia waktu dijajah. Jadi pangna aya balap karung eta teh gambaran kapungkur mah tingali diacuk teh ku karung. Bari jeung teu bebas berjalan, teu bebas ayeuna represing ka mana wae. Sabab ditekan ku penjajah. Dina waktos perlombaan aya lomba naon? Aya lomba makan kerupuk aya. Bari di kumaha panangana? Panangana di kumaha? Di talian. Eta teh gambaran kapungkur karuhun urang bangsa Indonesia zaman penjajah teh kitu. Di talian dina hartos teu bebas. Hayong kerupuk hiji ge meni kudu ajruk-ajrutan. Aya deui geuningan naon? Artos diselap-selapkeun dina jeruk. Bari dipulas ku naon? Dipulas kumehong ta eta teh anu sok dilombakeun teh upami hayong terang eta teh ngagambarkeun kaayaan karuhun urang bangsa Indonesia jaman harita menderita na luar biasa dugikeun ka pregi sadayana seueur sepu-sepu urang karuhun urang bangsa Indonesia anu mararaot dibunuh ku para penjajah mangga 350 tahun ditambih 3 tahun satengah Indonesia dijajah pergi sadayana. Tapi santosna sekian ratus tahun dijajah Allah subhanahu wa ta'ala masihan anugerah anu kacida luar biasana nyaeta merdeka urang ayeuna maraos tinggal merdekana nu berjuang nama sepu urang nu tadi di kumaha anu tadi di hadiahan anu berjuang nama para pahlawan urang mah ayeuna maraos acuk ayeuna mah sarae hayong naon ayeuna mah gampil kapungkur mah sangsara kunaon ta eta penjajah meni keukeuh hayong naon hayong ngarebut negara Indonesia. Margi para penjajah terang Indonesia teh negara anu kaya. Indonesia teh negara anu indah. Indonesia teh negara anu luas. Seur orang barat nyebatkeun bahwa Indonesia adalah sekeping surga yang dilemparkan Tuhan ke planet bumi. Jadi sing emot Indonesia itu adalah sekeping surga yang dilemparkan Tuhan ke planet bumi. Sehingga para penjajah kabita hayong ngarebut Indonesia. Indonesia adalah negara yang subur. Naon wae anu dipelakeun di Indonesia, di bumi Indonesia bakal jadi kalayan subur. Aya laguna geuninganan lagu. Tah eta nya. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Eta teh leresna. Urang ayeuna ngalungkeun naon? Ngalungkeun siki tomat padahal teu ngahaja aya tomat buruk dialungkeun ka buruan. Jadi eta jadi naon? Jadi tangkal leubeut eta tomatna. Ngalungkeun ayeuna kacang beureum atarapi kacang hejo naon we bangsa kakacangan langsung jadi. Eta teh bakat ning kusuburna negara Indonesia tadi negara batur mah hese matak negara batur teh anu naon mah
anu jahat mah kabita hayang nguasai Indonesia. Tapi karuhun urang berusaha mempertahankan Indonesia, ulah nepikeun kabeunang direbut kajen ngorbankeun nyawa. Ayeuna urang tos merdeka, maka kewajiban urang syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha cara syukuran kemerdekaan? Kahiji, urang kedah emut ka karuhun-karuhun urang, ka para pahlawan ku ngadoa, ngadoakeun tadi alhamdulillah. Ieu teh dalam rangka wujud syukur. Syukuran berterima kasih ka para pahlawan anu tos berkorban merebut kemerdekaan. Dikaurangkeun we negara nama. Nomor kedua, cara syukuran kemerdekaan teh nyaeta ku cara ngajaga ieu negara. Ngajaga ieu Indonesia. Ngamumule ieu Indonesia. Miara ieu Indonesia ngamangfaatkeun. Oge ngajaga persatuan. Kapungkur oge para pahlawan kunaon selama sekian ratus tahun teu merdeka wae. Di antawisna kapungkur mah berjuang masing-masing. Sagrup-sagrup ti daerah anu entosna daerah anu hungkul nu ngalawan penjajah teh. Tapi saentosna kadieukeun ngemut eta para pahlawan lamun urang ngalawan penjajah masing-masing, maka nepikeun ka ieu oge ceuk syariat moal merdeka ahina bersatu. Para pemuda bersatu aya sumpah pemuda. Teras ayeuna kitu anu orang tua bersatu, buruh bersatu, guru-guru sareana pelajar bersatu, maka ku ayana bersatu walaupun penjajah canggih dina senjatana. Walaupun penjajah ahli dina perangna, tapi ketika Indonesia bersatu, bangsa Indonesia bersatu, eta penjajah bisa dihalo diusir ku bangsa urang. Tak ayeuna ge kana kitu. Maka supados urang tiasa mempertahankan ieu negara Indonesia merdeka teu dijajah deui. Tiasa mangpaat ieu negara kanggo urang sadayana, kahiji urang kedah bersatu teu kenging berpecah belah. Dina naon wae pesantren, ketika bersatu ngelola pesantren maka bakal majeng. Madrasah pengawasan, ketika ayeuna bersatu, setiap anu punya potensi, anu gaduh naon, anu gaduh pamitiama ilmu, sok sasarengan ngahiji ngamajengkeun ieu naon, ieu pangaosan mangga tinggal. Bakal naon? Bakal berhasil, bakal maju dengan pesatnya. Jadi sakarep oge ku bersatu mah insyaallah bakal berhasil. Maka ieu contoh kanggo urang dina ngisi kemerdekaan mempertahankan Indonesia supaya merdeka, mangfaat hasilna ku urang dicanak, maka taya deui kahiji urang kedah bersatu kitu, kedah ningkatkeun silaturahmi. Kaduana urang teu kaeng hilap kedah ibadah ka Gusti Allah. Urang kersa ngalaksanakeun salat anu sabaraha rakaat? 17. Ngahaja ku Allah Indonesia dimerdekakeun kaping 17. Amin. Urang Indonesia emot kana 17 rakaat. Indonesia ngahaja dimerdekakeun kaping 17. Amin. Urang Indonesia emot kana 17 Ramadan. 17 Ramadan diturunkeun naon? Al-Qur'an. Maka lamun urang nyaan syukuran ka Allah, maka kade ulah naon? Ulah dilangkungan atanapi ulah dikantunkeun salat 17 rakaat, ulah dikantunkeun Al-Qur'an nu diturunkeun dina kaping 17 Ramadan. Insyaallah ketika urang merhatoskeun salat 17 rakaat, Al-Qur'an dipelajari, Al-Qur'an dipahami, bahkan Al-Qur'an diamalkan, maka urang bakal selalu dimenangkeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang bakal diselamatkeun ku Allah. Nomor kadua, Allah Subhanahu wa taala ngadau dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, alladzi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Cobi kurang emutan. Dina eta ayat Allah mayunkeun maut ngakhirkeun kata hayat. Maut dipayunkeun disebutna hirup diakhirkeun. Padahal biasana dina ayat nu sanes dina dikir ketika maut jeung hirup disebat duanana sok mayunkeun naon heula?
mayunkeun hi hirup namema namemaon sok dina dikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit yuhyi ngahirupkeun wa yumit ngama ngamotkeun hirup heula maot heula disebatna hirup heula dina Al-Qur'an tulijul laila fin nahari wa tulijun naharu fi lail wa tuhrijul hayya minal mayit wa tuhrijul mayit minal hayy hirup heula maot heula disebat hirup heula tapi kunaon dina eta ayat surat Tabarok ayat 2 nu disebat maot heula hirup dikumahakeun diakhirkeun naon rahasiana rahasiana eta teh mangrupikeun pesan khusus ti Allah ka urang umat manusia sebagai japri ti Allah ka urang umat manusia bahwa urang mah beda jeung sato naon bedana tungtungna manusia mah hirup tungtung manusia mah hirup jadi maot kanggo manusia nutup hirup sanes sanes maot pikeun manusia sanes nutup hirup dan tungtung manusia mah naon hirup beda jeung sato pikeun sato mah kitu maot teh nutup nutup hirup dan tungtungna sato mah naon maot tungtungna jalmi mah hirup sakali deui tungtungna sato maot tungtungna jalmi hirup tah ieu nu jadi sabab kunaon urang jalmi diwajibkeun ibadah ku Gusti Allah kunaon urang kedah ibadah ka Allah kunaon urang kedah sholat kunaon urang kedah ngaos kunaon urang kedah puasa kunaon urang kedah zakat sabab tungtung urang mahi hirup jang nangtukeun urang di kahirupan nu abadi jaga di akhirat ameh urang salamet maka urang kedah ibadah ka Gusti Allah ari satoma da moal hirup deui bakal maot salamina maka satoma teu dipiwarang naon teu dipiwarang ibadah urang tong sisirikan ka sato ngareunahnya bulan puasa doma mah kudu diparaban padahal mah sina puasa we jeung urang babarengan ari urang kudu puasa tapi lamun boga doma kudu diparaban nya lamun sisirikan maka doma sok jadi naon jadi doma bisi kitu bisi ayeuna kitu hayang libur tina naon tina ibadah sok jadi doma gitu. Tak eta alasanana kunaon urang kudu ibadah sato mah teu kudu ibadah sabab urang mah tungtungna hirup jadi kanggo nangtoskeun engke dina kahirupan nu abadi urang salamet atawa cilaka nyaeta ibadah jalmi anu ibadah di dunyana kadituna bakal salamet ka surga anu teu ibadah di dunyana jaga bakal kana neraka jadi semua manusia akan kembali kepada Allah akan pulang ke alam akhirat. Nanti di alam akhirat ada yang dimasukkan ke surga, ada yang dimasukkan ke neraka. Untuk menentukan apakah orang ini dimasukkan ke surga atau ke neraka, maka terlebih dahulu Allah mengadakan ujian seleksi. Di mana tempatnya ujian seleksi? Ayeuna di alam dunia. Urang dikadunyakeun ku Allah teh kanggo diuji. Kanggo naon make jeung diuji apan kanggo nangtoskeun engke di akhirat engke teh dikasurgakeun atawa pi ka neraka lamun jami di dunya na ibadah ka Allah pasti ka dituna ka mana ka surga upami teh ibadah ka Allah ka dituna ka mana ka neraka kanggo Allah mah moal untung mah rugi jami ibadah ka Allah Allah untung teu teu untung jami teh ibadah ka Allah Allah rugi teu rugi Allah teka kenaan ku untung teka kenaan ku rugi sabab Allah mah maha benghar Allah tebutuh ku sasaha tebutuh ku nanaon tapi sasaha jeng nanaon butuh ku Gusti Allah urang ku Allah dipi orang ibadah ka Allah margi Allah nyaah ameh urang salamet alim-alim teing mah ibadah mangsa bodoh ngan wayah nabaran kana naon kana neraka tak mudah-mudahan urang sadayana ayeuna menjelang tahun baru sing dipanjangkeun yuswa ku Allah bari urang kersa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ibadah urang makin ningkat iman Islam urang makin ningkat sehingga urang lebet kana golongan jami bagja salamet dunya akhirat sakitu we anu tiasa kadugikeun mudah-mudahan ageung mangfaatna kanggo urang sadayana
mudah-mudahan orang sadayana sakali deui ku Allah selalu dibimbing dipasihan hidayah taufik janten jami-jami anu saroleh sepuh-sepuh urang ayeuna nuju ngadarium di alam barzah aranjeuna reueus ningali urang sasarengan ngadaroakeun ku ayeuna sakitu mudah-mudahan urang sasarengan sareng karuhun urang jaga di surga na Allah subhanahu wa ta'ala sakitu anu kapiatur mangga atuh salajengna urang ngadoa ka Allah. Mung sada acan ditutup ku doa nya. Urang ngadoakeun, urang ngadoa heula awal taun. Urang ayeuna tos taun baru Hijriah 1442. Mangga urang ngadoa awal taun. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma antal abadiyu al-qadimu al-awwalu wa ala fadlikal azim wa karami judika al-mu'awwal wa hadha amun jadidun qad aqbala as'aluka al-ismata fihi minas syaitan wa awliyaihi wa junudihi wal auna ala hadhihi nafsi al ammarati bisu'i wal ishtighali bima yuqarribuni ilaika zulfa ya dal jalali wal ikram ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wassalam. Mudah-mudahan urang sadayana diriungkeun dijaga ku Allah di surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syabina wa karimina maulana Muhammad wa sallima radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina wa sahabi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim 'azhim sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la maridan illa shafaita wa la hajata min hawa'ijid dunya wal akhirati illa qadaytaha wa yassartaha fayassir umurana washra sudurana wa nawwir qulubana wa hassin a'malana wa akthir amwalana wa hassin maqasidana fid dunya wal akhirah bil khair wa hassin maqasidana fid dunya wal akhirah bil khair wa hassin maqasidana fid dunya wal akhirah bil khair. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata wal abrar. Ya Aziz ya Ghafar ya Rabbal Alamin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma rabbana rabbal izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadhihi ya nas'aluka al ijabah ya Allah bi barakati bi asrari al Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu kapehatur hatur nang kasaparatosan hapunten teh sebekalepatan.
Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.